Hasan Basri kehujanan keanginan di puncak gunungan teu aya harapan. Leles Hasan Basri bari wawartosan, aduh Bapa doa abdi geura tulungan. Anteng konyok barong cuek teu paduli, rasakeun kusia eta kanyanyeri. Tamahana make teu nurut ka kami, milu kana agama nganut majusi. Kacarioskeun di tengah puncak gunung, Hasan kokorona ngan inget ka indung. Sangkan bakal maot teh di ieu gunung, iwal doa ti ibu nu bisa nulung. Duh mugi Gusti nang tayungan ka abdi, sing netepkeun kana iman Islam abdi. Mun sakirana teu aya umur deui, sing di husnul khotimah keun maot abdi. Terasasan ngoronan ka paliwetan, nguatkeun tanaga anu tos teu tahan. Barang telami Hasan kokoronangan, ningali lapangan anu luas pisan. Hasan kagetna ieu seueur karang, ngajaran tul di lapang nu lega pisan. Barang dicaketan horeng lain karang, horeng tangkorak manusa seueur pisan. Cek Hasan marang ieu teh dulur abdi, nu langit dilembut sababna teu pasti. Hasan 100 muda nu lalengit, meureun jadi tumbal kibarom nu licik. Hasan iseng tangkorak teh diitungan, geuning aya 88. Meureun abdi nu ka 100 cek Hasan, haram jaga kibarom teh jahat pisan. Horeng kibarom tukang mawaan jalma, sabulan sakali ka Gunung Megana. Beungharna kibarom jeung kasaktiana, menang hasil timunjak ka Gunung Mega. Pamenta eta jurigna Gunung Mega, sabulan sakali pangmawakeun jalma. Ngan kudu mawa jalma nu beragama Islam. Pamenta jurig Gunung Megana, terasasan ngadoakeun aduh Gusti, hampura dosana dulur-dulur abdi. Sabisa-bisa macakeun ayat suci, ayat Quran dibaca ku Hasan Basri. Hasan maronan kana kakayuan, du ibu doakeun sabab geus teu tahan. Terasasan lunceuk ngurangkeun sorangan, ti luhur Gunung Mega kokole maran. Cek eta riwayat nama Hasan Basri, kurang leuwih meunang sapoe sawengi.
Basri jebur ka laut setengah tilu wengi. Hasan di tengah laut engap-engapan sakedap deui ge ilang kasadaran. Torojal pitulung Gusti anu Rahman ombak ageng kasisi nyeret se Hasan. Barang Hasan atos di sisi sagara Hasan teu eling ilang kasadarana cepil gatihan rejet anggoana maniwa aspisan lamun ningalina menang 5 poe 5 peting Hasan teu eling pingsan di pesisir lautan terasa san sadar langsung sesebutan syahadat syukur atos di tangtayungan.